Aduh. Mantap nu nyangkaleng deui, Bray. Unggal poe nyangkaleng tanpa henti-henti, gas terus. Sampurasun, Bray. Aduh. Sampurasun, sampurasun. Aduh. Oh. Unggal dinten tanpa jeda gerak terus full. Jangan keur ieu cenah, keur baju dulag. Larian kanggo baju dulag, Kang. Nah, ieu Bos Edan, ieu Bos Edan. Kumaha Bos Edan damang? Aduh, tos sabaraha beuleuman, tos sabaraha kuluban, Bos? Tos dua. Alhamdulillahnya tos dua, dua kuluban muhun. Tos kenging sabaraha kilo eta kinten-kinten, Kang? 56 kilo. Mantap. Oh, atos ngopi namanya teh. Alhamdulillahnya ngopi heula. Godin heula. Naon? Ngagor eta bieu ngopi eta ku cubung. Aduh, alhamdulillahnya tah ieu cenah nu atahna teh, Bray. Ieu nu atahna, baraya, tah kita digebruskeun ka ditu tah, baraya, tah ieu nu atahna. Dikulub ka dieu, Bray, tah ka dieu. Tuh, ieu proses ieu teh proses penyiukan, Bray. Ieu disiuk tah diangkat ka luhur. Nah. Mantap, ngebul mulek, Bray. Aduh. Ieu nya, aduh. Kolang kaling, kolang kaling. Tuh, eta mah jeung pakangna nya. Jika nu rusuh euy. Oh, nyobian. Jeung jeung pakangna mah da heurin atuh, beak ku waktu, beak ku ieu. Beak ku tempat. Eusina eueuh. Mantap, Bray. Aduh. Biasa. Gampil ngala odeng mah. Bentur we. Keren, keren ya.